Ejeuh, parageula awak euy. Awak asa bejad euy. Parageula kieu aduh. Diurut sigana ngeunaheun ieu aduh. Aduh, aduh. Diwalia ka mana nya? Diwalia yang diurut ya. Aduh. Aduh, nyeri awak ya. Euy, dewek geus mindah-mindahkeun gunung. Aduh. Mana nya si Dewa nya. Urang panggilan sugan aya di dieu ya. Ngewek sigana nun diurut ngeunaheun ya si Dewala diurutan. Wala. Dewala. Ka dieu. Dewala. Oi, naon Kang? Ka dieu coba maneh Dewala. Akang hayang menta diurutan. Ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu. Coba. Euy, aya naon Kang? Coba akang urutankeun nya, akang paragel awak ya. Tap, boleh, boleh, boleh. Tapi apal meureun. Apal meureun, aya meureun saker meuli Samsu mah. Tenang, aya. Oke, siap, sok. Dieu urang urutan nya akang. Sok, deung heula. Di mana tempatna? Tuh, di ditu tuh. Urang di itu di ubin di handap make bantal nya. Sok diurut. Oke, siap. Ayo. Alah, iya. Kasur ya. Mani pinggir euy. Wala, adi wala. Yo, sok. Sok adi wala. Urutnya bos. Diurut. Bener atuh wala sia teh. Ngeunaheun teu Kang? Ngeunaheun. Maneh bisaan sih ngurutna. Atuh uing teh mantan, mantan tukang urut. Ngeunaheun nya. Itah nu luhur tah. Dieu ka leungeun. Sok deui tah diurut ka dieu tah. Kenceng atuh kos budak ngurutan teh. Sok dinya tah. Ah gandeng ngomong wae si goblok ka aing nunggul. Cicing atuh keur diurut mah. Yo cicing nya. Nyaho-nyaho ngeunaheun we diurutan. Tah. Sok ka dieu kedeung. Nya ngeunaheun kan? Tah, ieu eta penyakitan teh ieu tah. Geus kolot mah tong loba teuing ngakan toge. Tong loba teuing dahar daging. Tong dahar sop. Tong ngadahar kol tah kieu akibatna. Jadi nyeri awak. Jadina teh hayang diurutan we. Mending aya nu ngurutanana. Gandeng ya ah. Lain ngurutan rek dikulian teh ku aing diburuhan di kulian ye aya saker meuli Samsu. Aduh sok deui kurang urutan deui. Kumaha we nya dewek mah saker meuli Samsu engke saker buka. Kolak nama geus aya pamere emak. Tinggal meuli ududna. Sok deui. Adah ngeunaheun kieu euy. Ngeunaheun atuh Kang uing mah Kang. Oh, geus ah. Geus nurut nanya geus nya. Ah, sok ayeuna mana ieu na kuliahnana ieu. Geus cager. Cager sing sehat, sing sehat. Sing sehatnya akang nya. Oh, kuliahnana. Engke kuliahna mah ku dewek ditransfer nya. Kirim we nomor rekening. Ayeuna dewek hayang sare heula nya, ke kirim nomor rekening didinya, kirim ke akang nomor rekening ke ku akang ditransfer. Oke, ayeuna akang rek sare heula. Jog indit ka ditu, hatur nuhun nya geus diurutan. Oke, gih ka ditu. Oh, atuh Kang ade kitu mah nya. Akang sing sehat nya. Uing rek balik euy nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Antepkeun sina sare terus diurutan nya. Ke manehna sare sorangan tinggal nungguan transferan duitna. Lumayan saker meuli Samsu saminggueun. Oke. Ada. Sare heula pemirsa nya. Geus tong direkam wae atuh. Geus dewek rek sare. Sok nya anu tos nonton dewek ucapkeun terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Karyadi Yudhistira. Yang baru menemukan channel ini, jangan lupa juga didukung, di like, komen, dan subscribe. Terima kasih ya semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewek rek sare heula. Tong gandeng, mun gandeng ku dewek di bagal dihantem ieu tos ngeunaheun ieu tos diurutnya. Oke, atur nuhun, atur nuhun, atur nuhun.